tos ti mana, Neng? Eh, Bu, ieu tos ti grosir, tos balanja bulanan biasa. Oh. Nya tuh. Nya, Bu, hayu Bu ah di kantun heula. Nya Neng mangga mangga. Lain Cikokom eta tempo si Neng Winda ai boga duit mah balanja teh ka grosir. Ai keur jaman ibu ngawarung mah pagawean teh ka ibu we nganjukan ngapoe teh. Ari ayeuna mah ibu geus bangkrut boga duit balanja teh ka grosir. Oh, kitu nya Bu nya. Oke tuh Bu, ibu mah tukang abi teh. Heeh kitu Neng Winda si ibu teh asli nama. Ih, ibu mah meuni kitu naon, ibu sirik pada abi balanja ka batur. Henteu Neng Winda ibu mah henteu kitu nya Cekokom nya. Da abi mah henteu kitu nya Cekokom nya. Da lain ka Neng Winda lain Neng ibu mah. Alah, ibu naon ngomong mah Bu hareupeun teh tukangeun. Pan bieu ge Neng Winda hareupeun lain tukangeun. Ah, da bieu mah si ibu na ge teu nyahoeun abi gigireun si ibu. Bruh.